Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin amin. Babun fi hikmatis syamsi. Ieu bab rek nerangkeun hikmahna dijieun panon poe. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, tos ngaduh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'ala asy-syamsa siraja, wa ja'ala sareng tos ngajadikeun Allah asy-syamsa kana panon poe sirojan, kana jadi lampu. Jadi pelita penerang. Ila man Allah subhanahu khalaqa asy-syamsa li umurin la yastakmilu ilmuha illallah wahda. Kedah terang anjeun saesuna Gusti Allah subhanahu wa ta'ala eta teh Allah teh ngadamel panon poe teh pikeun sababaraha perkara. Jadi Allah ngadamel panon poe teh seueur hikmahna, seueur manfaatna. Li umurin anu mana moal apal hiji jalma salian ti Gusti Allah kana sampurnana eta perkara moal anu apal hikmah sakabehanana mun ditek-tek kitu hikmah dijieun panon poe ku Gusti Allah sadayana kasebutkeun moal aya nu ningalintang ti Allah paling urang mah sebagian-sebagian hikmah didamelna panon poe. Atau falladzi dhahara min hikmatihi biha anjala harakata hal iqamati laili wan nahar fi jami'a qalimil at mangkari ayana hikmah nu tembong dina hikmahna Gusti Allah ngadamel panon poe teh nyaeta Allah ngadamel panon poe teh ngadamel harakataha pergerakan matahari teh nyata hikmahna teh kahiji li iqamati laili wan nahar keur nanjerkeun peuting jeung beurang kahiji ayeuna hikmah didamel panon poe teh supaya aya peuting supaya aya beurang naha da ayana peuting jeung beurang teh tina proses ayeuna muterna bumi kana panon poe lamun beurang berarti urang teh ayeuna keur aya di hareupeun panon poe keur nyinghareup lamun peuting nyaeta urang keur nukang ka panon teh ayeuna peuting ieu teh keur nukang posisina ayeuna beungeut urang teh jadi poe teu kasinaran eta hikmahna teh di antaranana ayeuna beurang ayeuna peuting eta ku sabab ayeuna ayeuna panon poe. Ayana panon poe didamel ku Gusti Allah. Fi jami'a qalimil ati sakabeh pirang-pirang daerah-daerah nu aya di muka bumi. Sakabeh ayana alam dunya pasti kakeunaan ku urang, kakeunaan ku peuting, ngan waktuna beda-beda. Di urang ayana keur peuting, di batur mah aya nu keur beurang, aya nu keur subuh, ayana tergantung letakna daerahna kasinaran atau henteuna posisina walau ladzalika labatala amruddin lamun mah aya henteu kitu lamun mah aya teu kitu Allah teh ngadamel ayeuna panon poe pikeun nanjerkeun beurang peuting batal atuh cenah amruddin perkara agama teh batal bakal batal agama teh nah. Agama bahwa nanti ayana nitah sholat sedekin sholat cekin Al-Quran inna sholat takkanat alal mu'minina kitabam mawkuta dah di waktu-waktu waktu nu ditangtukeun ari waktuna leuweung dauh beurang peuting bahwa nanti daera waktu teh kan tina eta teh panon poe tina panon poe jadi aya beurang peuting nya aya waktu aya tanggal pikeun ka aya ayeuna jam detik menit eta tina sebab panon poe urang mah pan asa teu sadar kitu padahal tina berkat panon poe eta teh nang Gusti Allah ayeuna lamun rek salat
salat lohor waktuna teu apa dina syariat aya salat duha ada waktuna terus poe bohna teh kumaha teu waktu atawa ayeuna kiamu lea terus poe poe ataun sapopoe caan matak batal cenah ayeuna perkara agama teh moal ayeuna berfungsi. Aulaulahu kaifa kana yakunun nasu yas'una fi ma'ayishihim wa yatasarrufuna fi umurihim atawa deuih cenah lamun mah lain karena panon poe rek kumaha manusia bisa ayeuna usaha keur kahirupanana jeung bisa ayeuna ngatur urusan-urusanana urang ayeuna keur usaha keur kahirupan. Heboh nanti Allah tega damel padon poek ekumaha tu poek mau kain utarata wah merenting darah radu lumpang ke atanapi nasorupkan umur ngatur urusan kabeh poek alam dunia poek kita bakal kacau alam dunia teh kita ayana pemajikan urang mana sendal ge bakal parir jika nate. Wa dunya mudhimatun alaihi. Sedangkan dunya poe kamarana rek kumaha manusia berusaha ngatur ayeuna kahirupan, ngatur urusan-urusan lamun dunya kayaan poe ceuk. Wa kaifa kanu yatahinuna bil aisi ma faqdihim ladatan nur wa manfaatih jeung rek kumaha ayeuna manusia menikmati kehidupan sarta eta manusia sepi tina ngeunahna cahaya jeung manfaatna cahaya urang rek kumaha menikmati hidup lamun eueuh cacang mah loba duit bohna kitu loba duit tapi poek alam dunya teh naon gunana naon gunana teu ayeuna acara tu gampang ku duit mah rek kitu kumaha ngose cenah ayeuna nyieun listrik, damal aya listrik mun poek. Mun Allah dengan damal matahari moal aya listrik, moal aya nu harurung moal. Gitu. Coba belamun aya nu ku Gusti Allah teu didamal panon poek, poek ya terus beku tah. Bakal beku. Dunya teh bakal beku. Is. Lamun cang terus kaduruk nu aya kahuruan. Walau la dia nuriha mantupia bil absor lamun mah ayeuna lain karena cahaya sinar matahari atau ayeuna pirang-pirang mata moal bisa dialap manfaat naon gunana panon ceuk urangna lamun Gusti Allah teu ngadamel panon poek mah heueuh poek kabeh atuh naon fungsina sedengkeun ari panon bisa nepot teh kudu aya sinar kudu aya cahaya gitu. Untung we Gusti Allah. Atuh urang dibere panona jeung fungsina tempoanna diayakeun tambah dicaangan. Walam tadhur alwanu jeung ayeuna moal lahir alwanu pirang-pirang warna. Ieu teh warna naon? Teu poek teh. Teuing biru, teuing coklat, teuing hideung, teuing koneng. Poek cenah ieu teh apa? Kulantaran poe. Wa ta'amal gurubaha wa ghaibataha amman talaat alaihim wa ta'amal sok renung deui cenah ku anjeun. Urang titah pikir maksudna teh supaya urang sadar eling yen ieu teh alam dunya teh teu jadi ku sorang. Allah teh bener-bener ayana teh meka rasa gitu. Ngahajar-ngaji teh. Sabab jarang gitu jaman nu jarang asal terang ada yang ya mau ada yang ngaji nukir ya supaya berimajinasi lah gitu melalui wawuh ke Gusti Allah itu secara tapakur orang bersekulin ayo kita pun pernah ya pan bari tapakur orang itu wa ta'amal guru bahwa gue bataha jeng ayana renung ku anjen guru bahwa gue bataha surupna panon poe lengitna panon poe aman talahat alaihim ti ayeuna kitu makhluk anu ayeuna eta panon poe nyinaran ka eta manusa ka eta makhluk teh. Eta terus renung ku urang.
surupna gitu, bijilna cek orang nama nukasi naranana pan eta diatur ku Gusti Allah. Waktu pajar bijil si panon poe teh atu pas ayeuna magrib lap surup teh aya teh atur aya nu kasinaran aya nu henteu ras wa ma fi dalika minal hikmah saras ayeuna kitu renungkeun deui tapakuran deui ayeuna hikmah-hikmah tina eta ayeuna surupna teh tina surupna wae keur ayeuna terbenam aya hikmahna. Walau lahu lam yakun lil khalqi hudu'un wala qarurun ma syiddati hajatihim ilal hudu warohah abada abdani. Lamun maha ina lain karna surup teh gurup teh lam yakun lil khalqi hudu atu makhluk teh moal bisa tenang wala qarur moal bisa tetap moal bisa tentram moal bisa damai. Lamun mah ieu panon poe teu disurupkeun ku Gusti Allah. Terus caan manusia moal tenang, moal damai, moal sejahtera. Nah, panas atuh kaleureup. Lampu nu kieu wae terus dijateng mah cabah ku wae kan panas. Komo ieu panon poe? Meureun teu kahuruan ayeuna. Sapa poe? Moal tenang. Riweuh kahuruan mah kan. Itu bisa kali itu kali ya panas-panas teh mahararek mata berkarek disurupkan ke Gusti Allah magrib mesurup masih dati hajati milal hudu waroha serta kacida butuh naeta makhluk ayana karena ketenangan jeng ayana istirahat ngaistirahatkan badan-badannya padahal teh butuh supaya ayeuna tenang waktuna ayeuna istirahat utadina sabeberangna urang ayeuna digawekeun nu macul teh anu ngojek teh anu ngaput teh anu pangapaul teh capek tah nya aya penting diistirahatkeun tah dipake sare utuh urang teh kan disurupkeun gitu. Wa humu dihawasihim jeung ayeuna kitu parem pirang-pirang ayana indra na. Siapa pula mun dipeleter indra panca indra orang panon celi gitu. Yang lain-lain na, suku lengan mesin gak dipeleter mapan panas ngebul kurang istirahatan nyawa disurupkan ke Gusti Allah ker waktu istirahat penting waktu sare atu nutadina sabuberang capek kulantaran diistirahatkan udang aya di tanaga panempo nu tadi nu geus butak nempoan ayeuna ya kulit atawa barang disarekeun cenghar deui pangdeukeun teu neganing lah bercarita di pabrik kitu disarekeun bengras deui wan biasil kuwal hadimati lihat mitamihim jeung ayeuna ngabangkitkeun kakuatan ikan nyerna kadaharan-kadaharan watap nidil hoda jeng ayana kitu ngancurkan pirang-pirang kadaharan naon di ayana ikmana pan lamun kurang diistirahatkan pemehna urang dahar dicerna dah usus kadaharan urang teh dicerna bari sanggis dicerna teh disalur-salurkeun vitamin nu keur mata selebeng kana mata vitamin ayeuna nu keur ayeuna kitu tulang ya mah cenah kana tulang keur kulit ya mah kana kulit keur daging kana daging jadi geus otomatis jawab urang teh mana Gusti Allah mata panghebat-hebatna demen Gusti Allah geus manusia kitu. Sapok rumit kitu manusia mah kitu. Sok ayeuna tina kadaharan didamel ku Gusti Allah anu jadi vitamina, karbohidratna disalur-salurkeun ku Gusti Allah. Sistem nang Gusti Allah. Tukuruku urang, lamun ku urang ngatur ayeuna
awak sorangan, payah nu aya moal bisa gitu. Tapi ku Gusti Allah datur cina cai sagelas lak. Ya nu bakal ayeuna kana Cipanon. Ya bakal jadi Cikii. Ya ayeuna jadi sarina kana Cimani Saware. Nah, Gusti Allah. Sumakana hirsu lahama lagum ala mudawamatil amal wa mutawalatih ala ma yadumu makana tuhfi abdanihim. Terus cina samangsa ayak cina naon al hirsu aseng serem harsep cik orang lahama lagum ala mudawamatil amal mawa yata si hirsu te karena supaya terus-terusan beramal. Nya cek urang nama jelma teu dibare karesep hatena teh. Cek kue aya karesep, hayang meuli anu, hayang boga duit, hayang pangmeulikeun pamajikan, mas, hayang aya nampar budak kerjajan, aya karesep. Antukna tina eta karesep ngadorong kerja keras terus-terusan. Pamutawalatihi geut ka ayeuna. Oh, manjangkeun eta amal dipikeun ka isuk jedur bekeun ka sore jedor cek ayeuna urang Sunda mah dipake gawe kitu. Alama ya tubuh makana tu pi abdanihin ayeuna kana perkara anu ayeuna bakal agung derajatna eta mah keur badan-badanna eta ayeuna makhluk. Terus deui ayeuna cek urang mah jarma teh dibare karasa. Antukna ayeuna lamun ku Gusti Allah ieu mah carita pada itu keren nyaritakan itu teh walau-walau lam yakun lamun teu disuruhkeun. Lamun teu disuruhkeun ku lantaran jelema mah tapi atresep dawuh penting teh mun carita beurang wae terus bakal truyeun mun gawe cek urang mah mengejar impian. Wah dawuh penting terus capek-capek supaya ye target tercapai. Mun kurir teh terus we nganturkeun barang wah teh. Untuk ngaku terus we ngaku. Ini ruksakan awak ruksak. Ya ku Gusti Allah disuruh. Fa inna aksarul hayawanati laula duhul laili ma hada'u sabab ayeuna sesuna kaseseuran sato hewan mah ayeuna lamun mah teu ayeuna naekna peuting. Lamun mah lain karena naekna peuting mah hada'u wala qorn. Jadi kasusuran hayawan mah moal tenang, moal bisa tetep. Cek urangna mah kitu. Lamun mah eueuh peuting, gelisah sasatuan. Burang we terus gelisah. Panas urang, teu betah kitu. Sarua juga urang, tapi ku ayeuna peuting sarua dipake hees tempat sare, tempat jadi waktu sare. Min hirsim ala nailima yantafiuna bihi tina ayeuna resepna itu aksarul hayawanat tina ayeuna meunangkeun perkara nu bakal manfaat nu bakal ayeuna ngalap manfaat aksarul hayawanat bihi kalawan emah. Cek tadi teh ya lamun mah ayeuna teh datang peuting bakal terus-terusan gawe rek urang rek sasatoan cek urang tak ditunya ya gitu. Maha Gusti Allah di ayeuna jadikeun peuting dijadikeun beurang bari jeung ayeuna teh silih ganti etak tina Al-Qur'an Allah ngadawuhkeun wa huwallazi ja'alal laila wan nahara khilfah. Allah teh nutus ngadamel ayeuna peuting jeung beurang khilfah khilfatan silih berganti aya peuting eueuh beurang eueuh beurang datang peuting gitu. Jiga pos tunggu rona juga hansip gitu. Jadi tengah hiji duana nah gitu. Liman aroda ayat zakaro au aroda syukuro kersaha Allah ngadamel ayeuna beurang peuting silih berganti teh kerjama nu hayang ayeuna ngalap tiba eling ka Allah supaya eling itu dipetingkeun diberangkeun au arada syukuro atawa ayeuna jalur rek ngarepkeun ayeuna syukura kitu. Urang tah ku nikmat panon poe we heula tah.
tengok sisa nyukur keringcan. Kau mau cara-cara petak makruh hukumna ayana sare isuk-isuk kayak gitu. Apa bisa olah-olah tidak menghargai matahari. Cek panon poe aing aja bijil kersararia sarja kadon malolor. Heumun peutingna cenah para ke ibadah, ieu mah peutingna geus garaple. Itu. Tak makruh hukum. Summa kanatil ardu tahmi bidawami syuruqi syamsi. Terus ayana bumi ya, bumi tahmi panas. Masih kene caritana lamun mah Allah teu nyulkeun panon poe teu ngagurupkeun teh. Terus di antukna ieu lamun ku Gusti Allah teu disurupkeun terus secang si panon poe teh. Teu daek surup-surup buahna teh. Bumi tahmi bakal panas. Panas ke alam dunia. Bidawami suruki syamsi kusabab terus-terusan. Nah, ayana nyorot. Nah, panon poe. Ya, terus kasorot ke panon poe mah. Atuh beberapa gitu. Pan orang gitu hari dekat zaman sekolah. Pan bisa gara kia dikidukkan. Urung. Komo ke panon poe terus-terusan. Jadi bumi bakal panas. Udah terus-terusan kasorot ke sinar panon poe. Wati solihi jeung ayeuna kitu tepung sinarna eta si sams hatta yahdariku kullu ma alaiha minal hayawanat wan nabatat sehingga setiap perkara nu aya di eta muka bumi bakal kaduruk poh ti sapirang-pirang sesatuan atanapi ayeuna tatangkala non bae sesatuan bakal kaduruk lamun mah Allah teu nyurupkeun panon poe. Karari geus tuku kudu masak deui urangna ge bakal asak deui. Fahia bituluiha piwaktin wa gurubiha piwaktin. Fahia makari sames teh eta bituluiha piwaktin wa gurubiha waktin. Atu bijilna nenji waktu surupna waktuna leuna deui. Jadi aya waktu-waktuna. Nalika ayeuna bijil, nalika ayeuna surup, gitu. Beda waktuna teh. Teu eta-eta keneh cek urang. Fin nuri bi manzilati sirajin li ahli baitin. Jadi panon poe lamun masalah tina nur, tina cahaya mah seolah-olah lampu nu aya di ayeuna imah cek urang. Jadi cahaya matahari teh jiga lampu ieu teh lampu urang imah kieu cenah. Yustadau bihi waqtan wa yughayyabu waqtan. Sok dihurungkeun dina sawaktu, sok dipareuman dina sawaktu. Teh si siroj teh urang kan. Lamun ayeuna rek ngaji cetrekeun, buruk caana rek dipake pangajian. Baralik mah ku abdi dipareuman. Kitu ta Allah oge. Nya ayeuna keur kabutuhan awe manusia sacukupna kitu henteu terus diurungkeun atuh nya ayeuna disurupkeun dihurungkeun deui di bijilkeun deui disurupkeun deui disbijilkeun disurupkeun deui waktan pada waktu liah tadu supaya meunang pituduh pan urang ari caama ngaji kabaca kan eta tulisan coba mun poe. Atuh Gusti Allah ge ayeuna panon poe dibijilkeun nu bari aktivitas macul anu ayeuna ka kantor anu ayeuna ka sawah ka caangan kan bisa meunang pituduh kitu. Mun penting atuh dipake sare istirahat. Wa yaqru jeung ayeuna kitu tetep atanapi tentram tenang ceuk urang. Mun penting. Eta lamun carita cahaya. Terus lamun panasna pihur ya bi manzilatin narin. Lamun panasna panon poe mah jiga seuneung. Kumaha tah? Gaseuneu duh ya biasa. Yatbau biha ahlud dar. Anu sok ayeuna ahli bumi sok ayeuna make dipake masak biha kalawan etana. Eta jika sih sok dipake masak cenah panasna mas. Ya kumaha
hatta idza kamula tabihuhum wastagnau anha ahodaha manjawarahu, sehingga ayana ketika sampurna masakna asakanana geus beres sakurang mah koseng-koseng beres asak cetrek pada pareuman sugan terus ada gedur ke nuteng yang ngusir butuh lagi masakan gitu kenaun digedurkan terus kabeak-beak gak sekurang nama kawa tak ngahari wangkan bisa ngebeleduk gitu ke huruan atau usia oke sami we gitu kerkabutuhan manusia we sudah digedurkan terus cangkan atuh wain ke huruan cerita ya wastagnau anha jeung ayeuna geus teu butuh itu ahlu dar anha tina etanar ahodaha manjawaruhum mangka nyokot ka etanar sama jama jawaruhum anu nyanding man ka eta ayeuna ahlu dar nya geus dipake teh cetrek oh geus teu mane masakna ieu kurang atawa ieu urangkeun beureun jaban harita mah hese meureun seuneu teh sok ayeuna kitu inyeum atau kata tangga ayeuna babari aya di setiap imah baheula mah hese geus beres masak pake kenu lainna geus pake nu lainna kitu amun cerita urang geus masak bareuman butuh hurungkeun deui beres bareuman deui ya kitu wa huwa yataju ilaiha bari eta mah teh butuh ilaiha kana etana sanggeus dipake pasakuran teh aya butuh tatangga beresan cenah eta cenah da diange masakna atau sinabi mah oh sinabi pake butuh payan tapi hatta idza qadha hajatahu maka ngalapan pat eta si man sehingga ayeuna nalika beres si jal eta si man hajatahu kana pangabutuhna salama hali akhirin maka masrahkeun si man kana eta ayeuna kitu nar li akhirin keur sejenna warita nu geus nu kadua teh anu geus nyekot ka urang teh beres kadu lain terus ya kitu tergantung ayeuna pangabutuhna fahia abadan munsorifatun fi manafi ahlil ataheta panon poete salawasna ayeuna tasoruk keur kamanfaatan ahli bumi jadi terus panon poe mah salawasna merek kamanfaatan ayeuna keur ahli bumi macak ayeuna sok aya pepatah kitu jadilah seperti matahari yang selalu memberi kemanfaatan bagi seluruh umat. Secara dohir Allah masihan kemanfaatan keur kahirupan urang nyaeta matahari. Atuh secara maknawi oge Allah utus ngirim nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad. Mawi kanjeng Rasul kan anta syamsun anta badrun anta nurun pauka nuri. Anta syamsun Kanjeng Rasul teh Samsun leut ibarat ayeuna matahari panon poe. Dina pada ayeuna mereka manfaatan ka sadaya makhluk. Erek ka manusa, erek ka sasatoan, erek ka tatangkalan. Beurang manfaat tina eta panon poe. Bitado din nuri ku ayana gunta gantina ayana cahaya wadul mati jeng ayana poe bijil terbit ayat cahaya unsuru poe teteh kamanfaatan erek nalika bijil erek nalika ayana surupna matahari mah terus mere manfaat cekurangna ala tado dihima muta'awinaini mutadzafiraini kana ayana kitu guntagan silih ayana guntagan tina eta nur wadulmah muta'awinain anu ayana silih tulung-tulungan mutadzafirain anu silih nguntungkeun silih tulungan jadi seolah-olah silih tulungan maksudnya si para nasir orang ngecek si poek nyebut mana ngalap poek
wis ditaririseun cina becik pecah wae itu disiling untungkan kau lah. Alama fi solahul alam wa qawamuhu anu mana eta perkara teh jadi maslahatna ieu alam dunya jeung ayeuna pancekna atana bisa imbangna ieu alam dunya tah wayana silih bergantina kitu beuring berang peuting berang peuting berang peuting peuting saimbang tah alam dunya teh saimbang da cek tadi teh ya. Lamun burang terus terus mencorong kauruan malaya kairupan peuting sarua pakeum. Matak dina Al-Qur'an inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Saestuna tina ikhtilafil lail silih bergantina peuting ka beurang-beurang ka peuting teh eta teh aya tanda-tanda pikeun jalma-jalma anu ngagaduhan ulil albab. Lub jadi are bahasana albabna geus lain ku otak tapi geus dibarengan ku mata hate geus ku rasa are ku lumah gitu. Wa ilaha hadhihi qadiyah al isyarah bi qawlihi tetepan kana ieu qadiyah karena bi statement bi tiata nu di luhur anu geus bejakeun aya isyarah cenah dawuhan Allah kieu bahasa tina Al-Qur'an kul ara'aitum ijalallahu 'alaikumul laila saramadan ila yaumil qiyamah alaya kul bejakeun ku anjeun Muhammad ara'aitum kumaha ayeuna kumaha pendapat aranjeun kabeh lamun mah Gusti Allah ngajadikeun keur aranjeun kabeh peuting sarmadan dina ayeuna salawasna ila yaumil qiyamah cing jeung cek ente kumaha lamun Allah nyeun peuting terus-terusan pikeun poe kiamat terus eta ayat kan man ilahun ghairullah ya'tikum bidiyain afala tasma'un daya pangeran selanti Allah Allah ngadatangkeun karayeun kabeh kalawan ayeuna cacaang apala tasmu naharayeun kabeh ayeuna teu nguping pasina ge lamun terus poe alam dunya teh moal aya kairupa peku alam dunya teh bakal beku moal aya waktu ripuh kan summa bitaqaddumiha wa ta'akhuriha tastaqimul qusul terus ku ayeuna ngadeukeutna panon poe ngajauhna panon poe teh eta teh matak tastaqimul qusul ancek al qusulu pirang-pirang musim jadi ku ayeuna kitu cek tadi teh ngadeukeut si matahari teh leuwih deukeut ka bumi kadang ngajauh teh ku deket jeung jauhna matahari teh ngakibatkeun ayeuna kitu pancegna musim-musim eta musim-musim payastakimu amrun nabat wal hayawanat payastakimu mangka ayeuna kitu pancegna amrun nabati urusan ayeuna kitu tatangkalan wal hayawan jeung ayeuna pirang-pirang satu hewan eta yang ayana ancik urusan tatangkalan jeung satu hewan tatangkalan jarara di sasatoan teu pararae berkatku ayana musim-musim lopat teh gitu. Lamun cek tadi teh di panaskeun pararae. Di ayana kitu eueuh sayakeun eueuh kairupan. Sumandur ila masiriha fi falakiha fi mudati sanatin. Teras ayana kitu ningal anjeun perhatikeun cerita ila masiriha karena perjalanan panon poe pipalakia dina cakrawalana pimudati sanatin tina ayana jaman sataun wahiyatatlu kullayaumin watagrubu biserin ahor
tapanon kuete biji dina tiap kuena suruk kalawan perjalanan nu sejenna taeta ayeuna kitu biji suruk eta teh sukir olah bitakdir khaliqiha ditundukkeun eta panon kuete ku ketentuan takdir ayeuna nu ngadamelna eta panon kuete Gusti Allah ku Gusti Allah eta bijil suruh ngajauh ngadeket bikin jadi beda-beda musim ka urang aya musim hujan aya musim ayeuna kitu alodo maro aya musim gugur aya musim semi cepat malam anu ya udah dadangrat dangdangrat aya dangdangrat aya ayeuna mamirang mamirang falaula tuluha wa gurubuha lam mahtalafal lail wan nahar labun bahayana eta panon poe henteu terbit teu bijil wa gurubuha jeung lamun mah da teu pun kalusan lamun mah panon poe henteu surup lam mahtalafal lail wan nahar atuh peuting jeung meurang moal aya bedana eulah mun ayeuna kitu teh terbit teu surup atuh moal aya peuting beurang eueuh bedana poek we nu aya kitu bakal poek walama uripat al mawaqit jeung ayeuna moal dikanyaokeun pirang-pirang waktu tuh ceuk ieu ge jadi ayeuna waktu teh ku ayeuna beurang peuting ayeuna beurang peuting ku ayeuna pergerakan tina panon poe ayeuna pergerakan panon poe eta cek tadi bitakdir khaliqiha nang ayeuna takdir ketentuan Gusti Allah sebagai pencipta nah berarti nu ngadamel panon poe kadieukeuna ayeuna tanggal detik menit waktu Gusti Allah lain jam kadé kan secara urutna kitu atuh lamun ayeuna kitu waktu pan kacau alam dunya kitu. Oke, ayeuna mun cerita rek mayar hutang tanggal sa anu ari tanggalna eueus, kumaha? Atawa ayeuna rek ayeuna kitu janjian jam sabaraha? Jamna eueuh da teu dijieun mah teu. Kacau. Wah, ngepek kana nanaon. Walawin tobaqad zulamu ala dawam lakana fihil halak dijamil khalqi lamun ma ayeuna nungkebanon adzulamu poek ala dawam kalawan dawam terus-terusan lakana fihil hilak dijamil khalqi atuh pasina eta poek teh bakal nimbulkeun karuksakan ka sakabeh makhluk lamun terus-terusan poek alam dunya teh puksak cenah sakabeh makhluk puksak beku gitu. Kan tiis gitu dayana panas haneut itu teh pan kurang daya panon poe gitu tatangkalan jara radi gitu teh teh ku aya panon poe ayeuna luwe panon poe na tatangkalan moal jara radi cai nu aya di dunya bakal jadi es gitu beku jeger nu aya urang. Fandur kaifa ja'alallahu laila sakana wa libasa wa nahara ma'asha wa taqcina renung ku anjeun tapakuran tinggal cenah ku anjeun kumaha Gusti Allah ngadamel ayeuna langit ngadamel wengi sebagai ayeuna kitu tempat cicing yang ayeuna pakaian beurang dijadikeun ayeuna tempat ayeuna neangan kahirupan kitu ku Gusti Allah diatur berang ayeuna kitu keur waktuna nanangan ayeuna kahirupan big bray kadit ka mana fantasiru fil ad wa tagumin fadlillah teangan ayeuna padal Allah rek tina macul mangga ngojek mangga fantasiru menyebar kaditu cek urang mah cari ka mana kitu berang ca lawan penting sakana walibasa tapat cicing biasa penting mentara kamu mana cicing sare pengen istirahat wali basa ayeuna pakaian sare teh seolah-olah disimbutan urang teh ku peuting teh dalamun ayeuna beurang panas sapan hareudang beberapa kali berasa sare
Wandur ila ilajihil laila fin nahari wan naharo fil laili. Jeung ayeuna kitu tinggal leuk wanjeun ayeuna kitu ngasukeun Gusti Allah peuting ayeuna ka beurang, beurang ka peuting. Kitu peuting ka beurang, beurang ka peuting. Amun ayeuna datang peuting beurang geuh. Mun ayeuna beurang datang peuting geuh. Otomatis. Jadi tengah hiji, tak cek tadi, hilafatan, saling berganti, tengah hiji, sugan ayana didinya dua anak, tapi silih berganti. Anu modelnya, ke aku nului modelnya. Mereka ayana orang ini terpenting, diri itu kan ayana kan, ayana ke itu berat. Ayana malahan anu, mana tete Norwegia? Norwegia mah panglilana berang kan itu air pikeun kaena jarang pangipeuti sabab teu kasih narantea anu kieu teteh ya ayeuna panon poe matahari ieu teh bumi tah anu berang teh anu kasih naran ku ieu ceuk ka dieu berang jadi ieu teh berotasi tah ngarate berotasi berputar ke jaman sakola baheula eta keur muter eta alam dunya jarak kecepatanna teh kira-kira ayeuna 1175.000 kecepatan tarik eta ngan urang teu karasa da rumah teh Gusti Allah padahal teu berotasi. Nah, muter na iya teh bari muter kan dunya ge sarwa kitu. Muterna teh. Mata lamun keur carita muter kieu kacangan urang. Lamun urang keur muter ka dieu, budu urang posisina belah dieu keur kieu keur nukang. Ayeuna peuting. Muter ringke ka dieu, cang deui. Parupa mah terus ya, cang. Parupa mah teu teu pareum-pareum kan bisa panjarkeun pareum. Teu parupa mah cang terus. Kitu ngadinya. Ayeuna cing mana eueuh keur kapatuh pan urang keur nukang. Keur nukang tak Gusti Allah dikitu-kitu puter-puterna kitu. Ikhtilaf inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wa nahari. Ikhtilafil laili wa nahari. Pergantian ayeuna beurang ka peuting tina puterna eta. Wandur wa idh khalis yadah wan nuqsan alaihima jeung ayeuna kitu ngasupkeun Gusti Allah kana tambah-tambah jeung kurang alaihima kana eta lail jeung nahar aya nu lila peutingna sakeudeung beurangna aya we nu lila beurangna jiga Norwegia Norwegia sakeudeung peutingna. Ayo, no, lamun carita puasa kan, anu panglilana, anu sakudeung, eta pangaruh tina ayeuna matahari. Alat tartibil mahsus, nuturkeun ayeuna kitu nurutkeun ayeuna tartib atanapi aturan anu dihususkeun. Wandur ila imalati seri syamsi, jeung ayeuna tinggal ku anjeun kana kacondongan, kemiringan, kemiringan perjalanan panon poe. Jadi ayana kitu panon poe teh rada doyong, kitu rada doyong. Teh eta anu musim ta mah panon kana musim. Atah talapa bisa babi dalika asep wasyit wasyata. Sehingga beda ku sabab eta ayana miring teh malah teh naon? Musim panas wasyita, musim ayana tiis tungiji asep musim hawa paedan mahofadot bin wastisama barida hawa lamun matahari turun di tengah-tengah langit barida hawa hawa bakal tiis kan dia ya dia. Lamun panon poe turun di tengah-tengah panie teh tengah-tengah kinengah-nengah buana teh yeun ieu teh. Rada kitu saeutik tah. Tah kitu kahanap saeutik.
tiis ka dunia teu amun teh sejajar. Nah, sabab seolah-olah mungkin enggak jauh pan labun deukeut mah pan deukeut mungkin pan mikir rada ngajar insyaallah. Wa dhuharu syata jeung bakal tembong musim ayeuna tiris musim ngiji hujan kaitu. Tapi waida stawat wasta sama istada alqaid nalika ayeuna kitu jejeg atawa napi papak cek urang di tengah-tengah langit eta si panpoe teh istada alqaid kacida panas mun sejajar cek tadi teh paru-parupan panas ka dunya teh. Mata ayeuna alodo. Wa idza kanat fi ma bainahuma itadala zaman, tapi lamun ayeuna kita ta samestea aya dina perkara antarana eta in khofadat jeung istawat tadinya rujuna. Itadala zaman mangka ayeuna kitu nengah-nengah zaman. Anu tadi alamun hanap tis panas. Pas panas mun tengah-tengahna. Teu hanap teuing, teu pas teuing, rada karap saeutik tapi tah eta cenah. Eta mah bakal ayeuna pertengahan cenah musim. Paestakimu bidzalika amrun nabat wal hayawana, wal hayawan mangka bakal jejeg sabab eta ayeuna istawat teh naon amrun nabat wal hayawan urusan-urusan ayeuna tatangkalan jeung sasatoa tah. Mun rek ayeuna pulak-pulak cek urang ukukat-ukut pas waktu eta. Berarti waktu antara geus hujan rek kahalodo. Geus hujan rek kahalodo. Biasana lamun nurutkeun pot baheula mah hujan teh biasana akhirna Desember, November Desember. Tuluy rek kahalodo mulaina di Januari. Tapi Januari awal ku bulannya halus tah ker kepelakan ker kukat kukut tatangkalan. Ini mah hese prediksi liureun BMKG lagi salah wae. Bikomati hadil azminatil arba ku ayana kitu ngadegna ayana ieu jaman opat. Minasana tina ayana sa setiap tahunna. Wa amma ngadegna mata teh mana teh hiji maduanya. Wa amma fi dalika minal maslaha. Wa amma bae. Wa amma ma fi dalika minal anapun ari perkara anu dina eta ayana ahwalu syamsi minal masatina kama sahatan papisyata taunul haroroh pisyaja. Yata cina lamun tina waktu ayana ngiji si panas taudu balik deui cina pisyaja dina tatangkalan wanabat yang ayana pepelakan. Payata waladu fihi mawadus simar maka bakal muncul ineta sajaron mawadus simar bakal pibuahun cekurang bahan-bahan dibuang. Lalu suplakan cina waktu itu. Dekar hujan, goreng. Waestak sipul hawa'u jeng ayana. Udara ayana jadi kanal, jadi tebal. Payan syau min husahab, maka bakal muncul min teta hawa non asabu awan, wal mator hujan. Tuna ayana gitu. Lantaran awan gumpal kena red teh bakal hujan. Watastadu abdadul hayawan watakwi afalut tabiah yang bakal kuat awak-awak ayeuna satu hewan yang ayeuna bakal kuat pirang-pirang ayeuna watakna satu hewan. Berarti wukut sasatuan mah tuh hujannya harus mencuk iam. Wafir Robi tata rakut toba ifil mawadil mutawalidati fisyata tina ayana waktu Robi
waktu semi teh anu pertengahan teh. Robah cina ayana kita watak-watak ayana tatangkalan tina pil mawadil mutawalidah tina sisikian anu ayana dihasilkan tina waktu ayana syata tean tadi tiang izi tean. Payutlaun nabat bidillah wa nurus sejar atu tatangkalan bakal jarah radi awan idin Allah atu dehi ayana kitu tatangkalan bakal karmangan. Watu hayyiju aksarul hayawanat lit tanasul fiddaif yang bakal ayana kasisiran satu hewan bakal robah pikeun tanasul reproduksi. Nah, reproduksi teh bakal bakeun turunan. Bakal robah tanasul. Wapis wapis saif lamun ayana aldo masina yakbarul hawa. Hawa jadi panas, udara jadi panas. Payantu jusimar atu bubuhan bakal arasa. Watun halu kudul abdan jeung ayeuna paleuleuwih meulih badan bakal ayeuna kitu aruculan. Cek urangna mah bakal ngoropot kesang, tahareudang meureuh, daku barang jieu. Alodo mah. Wayajibu wajhul ardi jeung ayeuna bakal garing ayeuna muka bumi. Payutahayyau payutahai ya ulima yuslahu lidalika minal a'ma maktak cenepok cene persiapkan kadinya perkara maslahat bukan ayana pirang-pirang pagawean sok cek urang mempersiapkan alusker pepelakan waktu alodo biasa urang pan tomat genteng terong wortel kan seperti burkol kita sok ayana halo saya. Wafil horib lah bung jamre emang heu satu hari. Wafil horib jaspul hawa, lamun ayana dina waktu horib waktu ketiga. akhirna ngiji horib akhir ngiji tur erek beak ngiji na horib isku. Jaspul hawa. Hawa bakal bersih. Patar paul amrod. Payakit-payakit bakal lengit, wayam tadul lail kan peuting bakal beuki panjang. Payumal fi badul a'mal pek cina pigawe cina sapalina pirang-pirang amal dina eta ayana khorib. Watasunu fi zaro'ah yang saya pisan cina pepelakan dina eta khorib. Ini eta harus pepelakan. Pas hujan erek ka eureun-eureun eh. Si kene ai hujan mengalir tercarang-carang tadi dia. Wa kullu dalika yati ala tadriji. Teta kawe nu bieu teh, teh mitu halodo erek ayeuna kemarau. Hujan sakawehna ge datang ayeuna ala tadrij. Bertahap, bertingkat-tingkat cik urang mah. Teu sakaligus kitu. Ya heula musim hujan heula. Isi hujan ayana terus ayana khorib, is khoriban ayana gitu, soe halodo itu. Is kali itu ayana waktu ketiga. Asal dosen ini. Wabikodrin jeng kalawan ayana kadar tertentu hatta layakunu intikol dapatan wahidah sehingga ayana perpindahan nanti ayana itu sekaligus kurang lama bertahap itu musim ila guri dalika bikin ka nulian liana mimma yatulu laudukiro ayana umpama ayana disebut bakal payang teuing. Pada mimma ya dulu kala tadbiril hakim alim masyati ilmi hita ieu teh ayeuna perkara anu nuduhkeun kana pengaturanna Allah nu maha hakim nu maha alim anu jembar ilmu ieu teh nang Gusti Allah musim kitu-kitu sumata bakar pitana kulis syamsi fi hadil buruji terus ayeuna pikir ku anjeun tina perpindahan panon poe dina ieu buruj gugus bintang buruj likomati doris sana pikeun ayeuna nanjareun perputaran tahun
ayana taun poe panon poe wahada daur wa alladhi yajma'u azmina albah tay perputaran teh nya tanu ngumpulkeun kana jaman-jaman nu opat asyata wasaif warabi wal kharib waktu ayana hujan semi warabi waktu halodo kharib musim gugur watasiru fiha ala tamam jeung ayana kitu berjalan eta panon poe teh tinu eta musim nopat teh kawan sampurna wafil qadari wafil qadari min dauran syamsi tudrakul ghallatu tina kadar tina perputaran panon poe teh eta dikanyahokeun ku sabab perputaran panon poe teh bisa kanyahokeun naon hiji cina ghallat hasil tatanen awet ton cik Jawa jadi bisa kanyawa namun malak pare pan namun buat ya pan nges kayak itu berarti arapa orang gitu sebarah bulan wasimar bubuahan gitu. Watan tahi goy ya kah yang lain eren kita semesta karena puncak semata wudu besok terbeak eren sebiak musim mas sumatang uduh patas candiput terus balik deh mulai deh cina waktu saya waktu berjalan wabinyu sirihat tak mulus sana ayana ku perjalanan ayana sama sampurna ayana tahun wayakumu hisabu sana ala siha ala tarih bitaktiril hakim alim yang ayana manggon hitungan tahun menurutkan ayana gitu sehatna sahna ala tarih ayana menurutkan mangsana ku ngira-ngirakeun aya ngira-ngirana ngaturna kitu Gusti Allah nu maha ayana Al-Hakim nu maha ayana Al-Alim. Ta'amal isroqa samsi alal alam kaipada barohu tabaraka wa ta'ala. Renung deui cenah ku anjeun. Nyinarana panon poe ka sakabeh alam. Kaipada barohu kumaha ta'ala ngaturna Allah kana eta alam. Tabaraka wa ta'ala ma barakah sarmalur Allah. Fa inna halau bazaqat fi mawdhi'in wahidin laha la ta'duhu lima wasala syi'uha. Lamun mah ayeuna kitu nyinaran eta panon poe di hiji tempat, mangka ayeuna mah bisa ngaliwatan panon poe kana eta tempat. Karena ayeuna perkara anu nepi sinar na eta panon poe angin kana jiat nu sahiji. Cek urangna mah lamun si panon poe teh nyarana teh bohana teh cet ka Garut atau ka Indonesia atuh ayeuna kitu nu nu lainna moal kabagea pakhalat ana jamil jihad jeung sepi ti eta panon poe teh sakabeh ayeuna arah pakanal jibawal judron tah jubuha sabab naon gunung-gunung jeung ayeuna tembok-tembok kahalangan eta jihad anha tina eta ayeuna sames lamun carita senter atuh kieu senter senter keun ceret nu kasenteran nya eta sagolong eta pan urang nyenter HP nya HP tapi lamun katutupan mah teka tempo justru eueuh kitu teka sorot si senter teh. Tapi kumaha ta Allah ngadawa paron poe. Nah, teh. Abdi teh. Paja'alah subhanahu tasruku bituluiha awalan nahar minal masrik. Allah mengadamal panon poe ayeuna kitu moncorong ku bijilna panon poe di awal berang di masrik ka maghrib. Di masrik, di wetan, tapi kak pulau. Tadi sorotin jika apa? Di luhur, mesti apa tak kabagian kabe? Paya umu suruh kuah, batak semua rambah sila nyebar. Sorotna ayana eta ayana kita panon poet. Mayu kabil ha, karena perkara tu nggak bandingan kan eta sama. Asal lu berhadapan jeung eta panon poe kacaangan min jihatil maghrib ti jihat ayeuna kulon sumala tazal taduru terus teureun-eureun deui geus kitu teh muter padahal urang sih muterna bumi
Wataksha jihatan pada jihatin jeung ayeuna kitu nungkeban nutup cikurang. Ayeuna jihad sabada jihad gitu. Terus muter antukna nu tadina kacaangan jadi eucaang katutup katutup. Tadina caang poek jadi anu tadina poek bray hatatan teh ya ilal gurbi dibikeun aya kana pika ayeuna belah kulon alama istataro anha awala nahar kana ayeuna tempat anu katutupan panon poek ayeuna dina awal berang cek urang nu tadina teu kasinaran jadi kasinaran nu tadina kasinaran jadi ayeuna poek kitu cek urang pala yakomo dion hatta yahudu bikistihi maka ayeuna teu nyesa hiji tempat sehingga eta tempat meureng bagianna meureng cacahan in hati eta samasa sumandur ila miqdari lail wan nahar kaepa waqtahuma. Terus ngaranum deui ayeuna ukuran peuting jeung beurang. Kumata Allah ngawaktu-waktu eta peuting jeung beurang. Subhanahu wa ta'ala. Alama fi salawul alam anu mana eta teh keur kamasyatan alam. Pasoro bimikdarin. Mangka eta jadi beurang peuting teh bimikdarin ku kalawan ayeuna waktu tertentu. Lau tajawajahu la adarro. Lamun deui kata ngaliwatan we eta ayeuna peuting jeung beurang teh kana eta mikdar la adarro bahaya teu beurang peuting teh. Peuting teh yang lila bahaya. Pat ka air peutingna aya tilu poe beurang buang teh ngan saja bahaya. Atau burang pat saminggu heuh kauruan. Bikuli ma'ala wajil admin hayawanin wa nabat. Setiap perkara nu aya di muka bumi, oh ayana sesatuan jeung tatangkalan. Amal hayawanan pakana la yahda'u wala yakir. Napon satu hewan teu bisa tenang, teu bisa anteng madama yajidu do'an nahar. Salagina mangihan cacaang ayana beurang. Oh, mau bisa peureum atuh ayana satu. Tak teu poekeun. Wakanat albahim latam siku anir ro'i nyakitu deh yaina sesatuan mabisa yaina erun anir ro'i tina dahar rumput merumput gitu. Terus saya nyape katu amun terus di berangku paya ulu amruha ila talapiha maka jadi perkara na eta baim teh ila talapiha nepikeun karuksakna atuh antukna pae wa manabat patudumu alaiha ratus sama samsi anapun tatangkalan mangka aya terus-terusan panas depan poe kana eta tatangkalan wa tawajjuha terus ayana kitu ing hareup kitu eta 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 haroroh kana eta sama supaya jipu wayah tariku mangka eta ayeuna kitu nabat teh garing jeung kadung mun carita terus eta disurupkeun teh garing kadung wa kadalika lail bieu mun carita terus panjang berang caang tuh. Ayeuna lamun peuting terus, wakadika alail sama bakal madarat. Kumaha tah? Lawim tadal mikdaru lamun ayeuna panjang, ayeuna kitu ukuranna lilana kitu. Aya don lakana muawakon li asnafil hayawan anil harokah wa tasarruf. Bakal ngahalangan ka rupa-rupa satu hewan tina gerak jeung tasarruf kitu labil maash tina nyupri ayeuna keur ka daharanana cicing emalean ka daharan ari di mana ayeuna satonengan ka daharan peuting urang di mana ge sedengkeun lamun ieu mun carita peuting terus dilahkeun peuting ka kasaminggu bana teh teu pararae atuh ngadarahar ari lain parawan gurubogana mah meureun wa tajam. Wa tajammadal hararatu tabi'atu minan nabat jeung bakal jadi jamid. Ai isim jamid kuna. Jadi beku sebenarnya. Jadi si panasnya bakal jadi beku si panas bangsa waktu teh minan nabat dina tatangkala. Tatangkala tadina aya ayeuna ya teh
bakal beku. Nah, pancen sinaran. Antukna ayo afinu mangka jadi busuk, jadi bacil. Tanabar. Buruk kene bae kada tuna tatangkalannya. Wayap suruh rusak teh bae. Kala di ya hadisu ala nabat sakumana ayana bakarno aya datang karena tatangkalan di mana ida kanal mode latakau syamsu aleh di mana-mana aya hiji tempat eta tempat teu kakeunaan ku panon poe kitu. Urang kitu urang wae teu keureun panon poe. Mana anu dihanap? Ulukan. Bangun pik mati hokil cuma. Hebat ya.